Mitra kaum dangu kocapkeun panon poe moncorong di belah wetan. Cahayana sumebarnya angan buana panca tengah dibagiakeun ku recetna sora manuk nu patemalan jeung pada baturna. Cai ibun masih keneh ngagarenang dina tungtung daun pating carela katojo ku panon poe. Si Karmin ngagedig lempang bari ngajingjing jejer useup. Sarta dina cangkengna ngagantel korang leutik parat jalan desa beras ka jalan satapak mutuluina ka walungan Ciperes. Jalan nu disorang nurugtug mudun rarambu jalan ngagarisan kana beungeut tapi si Karmin teu galideur jongjon lempang usupna. Akhirna serog ka sisi walungan reg eureun heula. Panon melong kana cai walungan nu pating rariak jeung umpal-umpalan. Lila-lila gek diuk dina batu bari ngarahu. Remes euy.